Wa nahmaduhu wa nashkuruhu tabaraka wa ta'ala walhamdulillahi rabbil alamin wa natawassalu bi asma'ihil husna ar-rahmanir rahim maliki yaumil mahsyari wal hisabi wal mizani wal haudi wa yaumiddin iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in wa nas'aluhu tabaraka wa ta'ala azza wa jalla wa nad'uhu an yahdiyana as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allahu ta'ala 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin وعلينا معهم وفيهم برحمته وهو أرحم الراحمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم آمين أشهد أن لا معبود بحق في الوجود إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وقدوتنا وأسوتنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم عبده ورسوله وخليله وصفيه الشفيع المشفع الأمين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد. Yang kami hormati, yang kami muliakan, yang kami banggakan, yang kami cintai dan kami doakan, yang mulia pangarsa Mama Ajengan Kiai Haji Marzuq panjang yuswa sehat wal afiat amin. Yang mulia Mama Ajengan Kiai Haji Iib Syarif Hidayatullah panjang yuswa sehat wal afiat amin. Hapunten kumawantun nyebat jenengan salira gamparan dan sadayana keluarga besar pesantren Darul Huda dan segenap yang sama-sama hadir, para ajengan, para muallim, para alumni, para tokoh, para bapak, para aparat, para santri, para wan ayah, para wan ayah. Masya Allah. Masih kene di Kobong, belum alumni. Iya, jangan dulu mikirin jodoh ya. Iya. Karena kalimah isim itu tidak disertai zaman. Walam tuqtaran bi ahadil azminati thalathati wad'an. Mau madhi, mau hal, mau istiqbal, isim itu tiis. Dia juga bisa berdiri sendiri walaupun belum menjadi kalam sempurna. Akan tetapi kesabaran isim menghadapi zaman adalah bukti keistiqomahan. Tidak akan tersiksa dengan realitas. Kalamuna lafzun wasmun. Kita memiliki realitas satu di antara tiga, isim, fi'il, dan harap, dan masing-masing memiliki alamat. Kalaupun kalian masih jomblo, tetap saja sabar, karena jodoh itu sudah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bentes pisan dina Quran, an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Cek santri khalaqo ma fi'il madi waktu nuges kaliwat mado wan kodo
lamun dimajhulkeun dumma awwaluhu jadi khulaqa wa kusira ma qabla akhirih jadi khuliqa, geus diciptakeun. Jadi jodohmu itu sudah disiapkan oleh Allah, hanya saja mungkin belum kau dapatkan. Namun apabila orang yang kau sukai ternyata bersama orang lain, sabar saja dulu, mungkin dia sedang tersesat di pelukan orang lain. Saat nanti dia sudah tahu jalan pulang, dia pasti akan kembali ke genggamanmu. Jadi kepada yang jomblo malam ini sama-sama hadir, satu kata buat kalian, lebok. Maknya mubtada atau bogaeun khobar. Saudara-saudara muslimin muslimat hadirin wal hadirat, saya ini cukup merasa malu untuk duduk di sini. Saya kira Pak Kiai mau standby saja di rumah. Ya, aku sama kamu di sini. Tapi ternyata Pak Kiai nemenin, akunya jadi gimana gitu. Aku maaf masih pemalu soalnya masih ABG. Kelihatan dari wajah juga chubby-chubby gimana gitu. Dan maafin aku maafin agak larut malam datangnya, soalnya tadi di Buah Batu ada kecelakaan Bu, ada tabrakan. Jadi kita cukup lama menunggu proses evakuasi. Jadi harus dikondisikan dulu, ada tim kesehatan, ambulans, ada aparat kepolisian mengkondisikan, dan ada korban yang dievakuasi. Dan kita harus sabar menanti karena kondisi lalu lintas cukup tersendat. Padahal hati ini udah kekejetan aja, pengen buru-buru nyampe ke sini dan cukup lelah. Tapi semua lelah itu terjawab ketika saya duduk di sini melihat wajah-wajah bidadari surga. Kampung naon ieu teh namina? Curug, masya Allah. Desa Sindang Sari, Simpang Sari. Padahal Simpang sareng Sindang eta-eta kenehnya. Tapi bedana naonnya, li'anna taghayyurul bina tadullu ala taghayyuril makna. Ketika bentuknya berubah, maka maknanya pun akan berubah. Kalau simpang dan sindang dianggap sesuatu yang mutarodif, memiliki makna yang sama dari lafaz yang berbeda, akan tetapi pasti ada rahasia di baliknya. Simpang mah kadang-kadang pi salangkungan tapi jadi pi betaheun. Ari sindang mah memang tos ngahaja we hoyong ngabujeng, tah ieu mah bujeng-bujeng diniatan ngabujeng, salangkung ge matak pika betaheun, insyaallah abdi di dieu bakal betah. Ya Robbal, kaleresan pan abdi teh bojo nemeh 3 jantet. Nah date aya nu lepatnya pangersanya. Mohon wa akhbaru bithnaini au an wahidin kahum syu'ara. Pan itu dalam rangka khotaman alfiyah temahan. Wa akhbaru bithnaini au bi aktsara an wahidin kahum saratun syu'ara. Jadi mubtada na menang hiji, khobar nama menang loba. Jadi menang lalaki pamajikan leuwih ti hiji. Menang. Gitu. Ngan jadi pertanyaan loba teh sakumaha da puguh batasanana. Sebelum datang dakwah Nabi, laki-laki punya istri bisa 100, bisa 1000. Kebayang gak punya istri 1000 satahun wae ngan 360 poe, eta kilir teu mahi satahunun. Jadi panggih jeung salaki teh 3 tahun sakali. Datang dakwah jungjunan dibatasi hanya berapa hayo?
Jadi jangan tuduh ajaran Islam tidak berpihak kepada perempuan. Justru sebelum datang ajaran Islam, laki-laki istrinya 100, 200, 300. Datang dakwah Nabi jadi terbatas. Terbatasnya berapa banyak? Biza limufrodin mudhakarin asyir bidhi wadhi ti'ta alal unsak tasir dhi ti'ta, hanya 4. Jadi temenang 5, temenang genep, 4 gemahi. Kalau rasan abdi name 3, hiji deui bade milarian di curug. Aya nu keresaheun aya nini tong nemalan da teu kabita. Abdi mah alim ku nini mah tos peot sieun ngajepret. Da kulit nini mah tos peot, dijieun bedug ge moal manjing. Lamun bedug tina kulit sapi ditakolna ngebas. Coba nyieun bedug ku kulit nini ber. Matak abdi mah teu kabita ku nini. Hapunten. Anu hadir mugia barokah sadayana, anu amin sing naik haji, anu amin sing umroh berkali-kali, umrohna sareng Kang Haji Hariri, anu amin sing jalembar rezeki, anu amin hasil ilmu manfaat, anu amin anu jomblo menang jodoh, anu amin natarik bari bedas mudah-mudahan hutangna lunas. Masya Allah. Eta amin anu terakhir mah yakhruju min qalbin amiq, keluar dari hati yang paling dalam. Amin penuh kejujuran. Pantes abdi curiga eta tiung nu dipake ge bawa-bawa 3 kali deui mayar. Tos lunas da ajan? Oh bagja. Jamaah sadayana dina raraga syukur ka Gusti Allah taala dina dangat ayeuna jisim abdi dumeh zata ajana kasumpingan pangarsa kiai memberi tugas ka abdi, tegesna kapeto kengeng pancen jisim abdi ngadugikeun rupi-rupi perkara. Ararisin teuing teu wararantun sanes bade ceramah menceramahi, tapi ieu mah bade berbagi pengalaman sesama santri. Margi abdi gaduh prinsip maziltu toliban, teu eureun-eureun kaula disebut santri sampai mati. Saya adalah santri dan saya bangga menyandang predikat santri. Maziltu toliban, sebuah prinsip yang saya dapatkan dari guru, sebagaimana guru adalah gurunya ayahanda, yakni seorang ulama di Mekah, Sayyidina Al-Habib Abuya Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasanil Makki. Beliau mengatakan ka santrina mazilta toliban, maka santri menjawab bala maziltu taliban, anjeun teu eureun jadi santri. Cek santri sumuhun kantenan pangarsa, of course, certainly, maziltu taliban, selamanya aku adalah santri. Loh kok selamanya? Namual jadi ajengan gitu, namual jadi kiai. Fahami saudara-saudara, al aslu qawiyun wal far'u la yaqwa quwwatal asli. Yang basic itu yang kuat saudara-saudara. Seandainya saya adalah seorang ayah bagi anak-anak saya tetap anak bagi ayah saya. Seandainya saya adalah guru bagi murid saya tetap murid bagi guru saya. Maka selamanya saya adalah santri, saudara-saudara. Alhamdulillahirabbil. Mata ketika abdi gaduh murid, ketika abdi gaduh santri, santri abdi disebut santri, da abdi oge santri pikeun guru abdi. Jadi murid abdi santri, abdi guru na murid abdi tetap santri. Naon atuh bedana murid jeung abdi? Sami-sami santri, bedana melebah usum-usumanana. Kabeneran we abdi lahir ka dunia leuwih ti heula, masantren leuwih ti heula. Murid abdi lahirna paneuri, guguruna paneuri. Jadi pada hakikatna mah urang lain saja angin katitipan ku pangeran cing bisa teu mawa predikat santri eta. Jadi apapun yang terjadi, siapapun kita, dimanapun kita bisa mendedikasikan diri kita untuk sebuah kemanfaatan yang lebih luas. Ketika kita membawa predikat santri, di sanalah kita menjunjung tinggi sebuah nama besar majelis, nama besar pesantren, nama besar guru kita, dan sanad-sanad yang tersambung dengan guru kita sehingga musalsal dan muttasil kepada habibuna wa sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Makanya cocok sekali, coy. Pantas pisan, coy. Ngepas pisan. Ini khotaman Alfiyah bareng dina sasihan Sya'ban, coy. Kenapa? Karena bade fan ngaos kitab naon wae, khususna Alfiyah tadi nudi maksadkeun tetep pada inti nama urang hayang wauh sareng Quran. Betul? Betul? Urang hayang wauh sareng Quran. Ari Quran kalam Allah, bukan bahasa manusia. Kalam Allah yang tidak semua orang bisa menyelami leluasa. Kalau kita mengenal sebuah samudra, lautan yang begitu luas dan dalam, di dalamnya ada kerang, yang di dalam kerang ada mutiara. Ketika manusia berpikir aku harus mendapatkan mutiara itu, maka the first step, langkah pertama adalah dia harus pikirkan di mana kerangnya. Setelah dia menemukan kerang, tapi sebentar kerangnya ada di laut, maka dia harus menyelam ke dalam laut. Cuman ada masalah, kita manusia makhluk darat, bukan makhluk laut. Kita makhluk darat, nafasnya di luar air, kita nggak bisa nafas di dalam air. Akhirnya kita membutuhkan sebuah alat bantu. Dan bagaimana caranya? Caranya adalah oksigen yang kita hirup untuk bernafas di darat, bisakah kita bawa ke dalam air? Lalu manusia berpikir, afala ta'qilun fa'tabiru ya ulil albab. Oksigen diwadahan kana tabung, lalu dicacanak dina tongong, disambungkeun ngangge selang, lalu nyanghok dina baham sareng pangamung, mantes dipake ngarenghap. Tapi masalahnya jumlah oksigennya terbatas. Ketika manusia mencari, terkadang langsung manggih, terkadang teu langsung manggih. Kalau waktu habis, oksigen habis, tapi can kapanggih, kapaksa kudu balik deui ka darat. Masalahna ku bulak-balik riweuh. Berarti bagaimana caranya mengefektifkan waktu agar ketika menyelam ke dalam air lebih cepat. Manusia mikir di lalajoanan dampal sukuna ngaboseh di jero cai teu bisaeun gancang. Ari pek teh aya makhluk Allah nu sejen ngaranna bangkong. Bangkong mah bisa ngaboseh di jero cai bari gancang, ditinggali teh sukuna meber. Akhirnya manusia melakukan sebuah praktik yang bernama tafaul. Naon? Ari tafaul teh naon cenah Kang Haji? Tafaul teh ityanul khair minal ghair ilal ghair, ngadatangkeun hade ti goer ka hiji ka goer kadua. Goer ka hiji teh si bangkongna, goer kadua diri urang teh. Naon khair nu aya di goer ka hiji? Meber dampal sukuna. Cing urang nyieun dampal suku bobodoan tina karet silikon, tempelkeun kana cokor urang sehingga usum ngaboseh di jero cai bisa gancang mengefektifkan waktu. Walaupun kadar dan jumlah oksigen di tabung terbatas, insya Allah lebih banyak menghasilkan. Nu disebut eta kayuhan kaki palsu dina mirip-miripan bangkong, tabung oksigen dan seterusnya, itu saudara-saudara eta teh disebutna alat, eta teh disebutna parabot. Kalau manusia mencoba menyelami lautan tanpa alat, dia hasil tidak dapat, bahkan bisa mati di tengah perjalanan karena tubuh tak sanggup menghadapi wilayah, daerah, kondisi yang tidak sama jeung biasa. Nah, ketika kita berkata laut itu dalam, samudra itu dalam, maka demi Allah lautan dalam itu tak seberapa dibanding dalamnya Al-Quran. Maka siapapun yang mencoba menyelami Al-Quran tanpa alat, siapapun yang mencoba masuk ke dalam Al-Quran tanpa parabot, siapa yang mencoba memahami Al-Quran tanpa dipandu dengan ilmu alat, ilmu parabot, niscaya yang ada bukan dia faham, malah dia akan tersesat. Berapa banyak hamba Allah yang tampil ke muka dengan lincah berbicara, mengambil ayat Al-Quran sebagai dalil dan sandaran, namun tanpa pemahaman yang jelas, akhirnya tidak lebih dari menyesatkan. Hari ini bertebaran manusia-manusia yang lincah bicara, fasih bicara, Al-Quran jadi sandaran, tapi yang tersisa hanya kesalahan-kesalahan karena mereka tidak faham. Bagaimana mereka mau paham menyelami samudra lautan yang jauh lebih dalam daripada lautan itu sendiri tanpa alat dan tanpa parabot? Maka disinilah Darul Huda tampil ke muka, mencetak generasi-generasi yang paham alat, paham parabot, biar bisa memahami Al-Quran untuk diajarkan kepada umat lebih luas, saudara-saudara. Betul. Laras ente, laras ente.
alhamdulillah, gitu. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Temalan, sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Katakan subhanallah. Katakan alhamdulillah. Katakan la ilaha illallah. Katakan Allahu akbar. Tah gitu, tong takbir hungkul, ponok teuing zikirna. Sing loba we sakalian. Alhamdulillah. Tah gitu. Peda ya budaknya latuk takbir atuh takbir. Maneh we takbir olangan. Dek tukuran jeung urang nyepang mik di dia. Saudara-saudara. Pangarsa tos tabu satu. Di teraskeun. Abdi mah teu langkung. Lanjut. Lalaki mah da pasti kuat moal ditanya, dek awewe nu ditanya, awewe hoyong stop hoyong lanjut. Sing tarik, stop lanjut. Jadi awewe hayang naon? Kela asa iltibas ieu teh. Awewe hoyong stop hoyong lanjut. Sing tariknya sing bentes ngarah henteu lepat dadanguan. Jadi awewe hayang naon? Oh mungkin ini ngaji faktor ngeluwihan tengah peuting ya. Jadi rada ngagaleong ya. Tapi jag-jag kalau tunuh lambaikan tangan ke kamera ya. Kalau sudah menyerah mah nggak apa-apa. Aku nggak akan maksain, nggak tega kamu tersiksa. Ya atuh dahayoh wae mah bisi ledeh. Nya ece nya geus ledeh masuk perih gitu. Teraskeun siap jamaah uih deui. Realitas kita ngaji demi faham Al-Quran. Ketika Al-Quran mencoba kita fahami lebih dalam tidak ada yang faham Al-Quran kecuali hamba Allah yang menerima wahyu Al-Quran itu sendiri, yakni Habibuna wa Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nya atuh mohon bagaimana caranya? Dah ketemu juga tidak, dah ketemu juga. Maka ya udah generasi setelahnya saha para sahabat nyata sareng sahabat ke tidak ketemu. Ya udah generasi selanjutnya tabi'in sama tetepang. Ya udah generasi selanjutnya tabi'in sami henteu tepang. Dan ternyata tabi'in punya murid dan muridnya kemudian menjadi ulama. Ulama tersebut punya murid lagi dan murid lagi kemudian tumbuh besar menjadi ulama. Lalu kemudian ulama tersebut memiliki murid yang murid itu tumbuh besar menjadi ulama. Dan ulama itu kemudian memiliki murid yang murid itu kemudian menjadi ulama. Ulama tersebut memiliki murid yang murid itu menjadi ulama. Ulama itu memiliki murid yang murid itu kemudian menjadi ulama lagi. Dan kemudian memiliki murid yang menjadi ulama lagi, saudara-saudara. Dan yang dimaksud adalah sanad keilmuan secara musalsal, secara muttasil sampailah kepada yang mulia al-muhtaram wal mukarram Mama ajengan Kiai Haji Muhammad Yahya secara turun-temurun, secara regeneratif sampailah kepada guru-guru kita. Ada Mama Kiai Marzuk, ada Mama Kiai Iib. Kita dapat ilmu dari para guru, kita dapat ilmu dari para ulama. Alhamdulillah hari ini kita bisa mengenal satu langkah demi langkah menuju Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah tahapan menuju Al-Qur'an yang wahyu tersebut diterima langsung oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Padahal 14 abad silam berselang. Ini zaman bukan waktu sejenak, ini zaman waktu yang jauh, ini zaman waktu yang lama. Tapi lihat bagaimana istiqomahnya para ulama menyampaikan dakwah secara estafet dari generasi ke generasi. Padahal secara geografis Indonesia itu jauh
dari Madinah atau Mekah menuju Indonesia masih lebih dekat Mekah Madinah menuju Eropa, masih lebih dekat Mekah Madinah menuju Afrika. Tapi Indonesia yang lebih jauh dari India, Indonesia yang lebih jauh dari Eropa, Indonesia yang lebih jauh dari Afrika. Indonesia hari ini adalah negara dengan mayoritas penduduk muslim terbanyak di dunia, menunjukkan estafet perjuangan dakwah yang istiqomah dari para ulama pendahulu sebelumnya. Alhamdulillah. Ngan budak ayeuna loba nu teu malikir, budak ayeuna loba nu teu gablek jedok, kiai nu ngawuruk ti budak teu didenge, ari ustad saliwat nu karek kapanggih dina YouTube ditutur-tutur sia. Sok sia. Mikir sia. Mikir. Ari ajengan anu urang ti budak ngawurukan urang, ngawarah urang, ti mimiti urang teu wau alif bingkang jeung alif jeceng. Nya pan aya alif bingkang, aya alif jeceng. Ah lain iya alif we. Geningan rupana ngarengkol alif. Ngarah teu lieur ieu alif jeceng, ieu alif bingkang. Neng terang alif bingkang. Nu jeceng terang. Sabangsa ning harap ela teu pokona. Saudara-saudara muslimin muslimat, timiti urang teu apal alif-alif acan sampai kita mengenal berbagai macam pembagian alif. Saudara-saudara muslimin muslimat, ulama-ulama kampung, kiai-kiai kampung yang istiqomah ngajarin kita, suara mereka tidak kita dengar, nasihat mereka kita abaikan, mereka menjadi kurang penting di pikiran kita, mereka seperti tidak punya posisi di hati kita. Tapi ustadz-ustadz saliwat yang kita temukan di Facebook, yang kita temukan di internet, yang kita temukan di media sosial, yang kita temukan di tempat antah berantah yang baru sejenak, mereka punya posisi yang jauh lebih penting di hati kita dibanding kiai-kiai, ulama-ulama yang selama ini mendidik kita. Saudara-saudara, lain keprok mikir sih. Sekarang orang udah nggak punya adab. Orang sama kiai nggak punya adab, coy. Orang sama ulama udah nggak punya adab sekarang. Adab itu barang mahal. Kalau adab barang murah semua punya. Saya bikin contoh barang mahal secara kebendaan. Mobil lah, mobil namanya Ferrari 12 miliar. Lamborghini 16 miliar, Maserati 11 miliar. Itu di atas 10 miliar. Mobil sedan yang pintunya 2, penumpangnya cuma 2 orang. Teu bisa mawasa kecamatan najan hargana miliaran. Itu mobil mahal. Naon cirina mahal? Sajajalan ti Bandung nepi ka Curug teu manggih eta mobil dipake kusaha. Tapi saya cek dan saya googling, saya searching, apakah ada owner, pemilik mobil tersebut? Ternyata ada. Ada yang punya Lamborghini, ada yang punya Maserati, ada yang punya Ferrari, banyak mereka punya. Paling murahnya kelas Rubicon lah yang harganya di atas 1M, atau Alphard yang murah-murahnya gitu, atau Volkswagen. Saudara-saudara, berbagai macam kebendaan yang mahal itu kita sebut mahal karena tidak semua orang memilikinya. Betul-betul? Laras-laras? Hadirin wal hadirat muslimin muslimat, adab itu barang mahal, makanya tidak semua orang punya. Dan hari ini manusia kehilangan adab, astagfirullah. Ini dalam rangka khotam alfiyah, ini mesti kita ambil hikmah dari kejadian Asy-Syaikh Muhammad bin Abdullah bin Malik al-Andalusi, atau kita kenal dengan sebutan Syekh Ibnu Malik, yang mengarang kitab alfiyah itu sendiri. Berapa bait alfiyah? Dari namanya aja udah kelihatan. Alfun itu berapa? Alfiyah berarti bangsa baraha, nya bangsa 1000 bait, padahal jumlahnya bukan 1000, 1002. Ada 2 bait lebih, dan ini bait misterius bagi sebagian orang yang tidak tahu lacaknya, tidak tahu tapaknya, tidak tahu sejarahnya. Ini saya yakin kiai kita udah jabarin, saya yakin kiai kita udah jelasin, saya yakin kiai kita udah nyampein. Biasanya awal-awal, karena ini memang cerita di awal. Jamaah, perhatiin, alfiyah yang 1000 bait lebih itu, kalau kita buka bait pertama apa lafadznya? Setelah bismillah. Qola. Kalimah? Fi'il.
Fi'il madi. Kalau fi'il madi zamannya apa? Ya madi atau mado atau sesuatu yang sudah lewat. Ini Imam Ibnu Malik baru mau nulis, baru bismillahirrahmanirrahim. Rencananya mau ribuan bait, tapi kok pertamanya kola. Kola itu kan fi'il madi, sesuatu yang sudah lalu. Enggeus nyarios. Saha Muhammadun ki Muhammad, apan bade nulis nage? Can sabet-bet acan. Jajauhaneun kana 100 bet, jajauhaneun kana 500 bet, jajauhaneun kana 1000 bet, sabet ge teu acan, satengah bet ge teu acan. Neme bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun. Qala parantos dadawuh saha Muhammadun ki Muhammad. Nah atos karena Syekh Muhammad bin Abdullah bin Malik Al-Andalusi As-Sivaniyal atau Syekh Ibnu Malik dina mastakana tos pinuh eta alfiyah teh. Bet alfiyah tos pinuh jadi ngarangna yuk bakatku cerdas ya. Bakatku pinter Syekh Ibnu Malik, bakatku cerdas ngarang teh lain sabet ditulis tapi dikumpulkeun heula sadayana dugi ka 1000 kakana ditulis. Moal aya nu sanggup urang Garut siga kitu sigana zaman ayeuna mah. Mun teh ama aya duka di mana? Mana ada orang punten. Ini sekelas, ini nih artis-artis hadroh kita. Kalau mereka penasaran mau nulis lagu gitu, kita bikin qasidah sholawat yuk, boleh. Apa ya? Dia paling ngambil pulpen, ngambil kertas. Setiap satu bait dia tulis, betul nggak? Satu bait dia tulis, dia sendiri yang ngarang lagunya. Belum tentu dia hafal lagu tersebut. Mesti ngintip lagi sama tulisannya. Tapi Syekh Ibnu Malik 1000 bait sudah kumpul di nama staka sadayana, namanya ditulis. Can 1000 mau waka ditulis. Matak bahasana qala da atos kasusun sadayana qala Muhammadun. Ngan ketika ngaberebet 5 bait wa taqtadi ridon bi ghairi sukhti faiqatan al fiyatab ni mu'ti. Ada nama guru yang disebut-sebut Asy-Syaikh Ibnu Mu'ti Al-Hanafi ditelus disebat-sebat namina bahwa ia kitab teh faiqatan al fiyatabni mu'ti ngunggulan karena kitab alfiyah anu satu acana dianggit ku Imam Ibnu Mu'ti yakni Al-Kafiyah baraya. Ada sebuah klaim, sebuah pengakuan bahwa mun disundakeun mah kieu ieu alfiyah kami leuwih unggul batan alfiyahna guru kami. Seorang murid cerdas, seorang murid yang pintar, seorang murid yang jenius, seorang murid yang brilian, seorang murid yang luar biasa kemampuannya sampai merasa bisa lebih unggul daripada gurunya sendiri. Apa yang terjadi? Tulisan terhenti seketika itu juga, tak mampu lagi menulis satu aksara pun sampai akhirnya beliau bingung. Tak ada lagi ilmu, semua ilmu yang sudah terkumpul hilang semua. Tingali lur, kawalat ka kiai mah sia moal barokah ilmu teh. Kawalat ka guru teu barokah ya ilmu. Kawalat ka ulama teu barokah. Teu barokah, leungit ilmu kabeh. Sampai akhirnya menangis dalam tangisnya yang luar biasa, terlalu lelah sampai beliau tertidur dalam tangisannya. Dina ngimpi na ece, halo, araya ya teh araya, tunuh teh, lamun tunuh ku abdi ditutup, tunuh teh, balik di tempat ya suantenan, tunuh teh, capek, cangkel, lapar, nyeri beteng, jangar, butuh duit. Wah. Bab artos mantong ngolemar atau jawabannya lempeng we. Geus makrifat kana duit mah da. Saudara-saudara, tetep ka dieu. Beliau tidur dina kulemna ngimpen, dina kulemna ngumpen sumping hiji ulama anu sepuh. Kauninga ulama pedah dangdanan gaya. Yakin eta ulama. Lajeng nepuk kana pundakna, ujang kasep kunaon salira, bet ditekuk kitu rarai teh. Hayoh baseuh nyurusut cai soca, kunaon?
Allah, teu direret eta nu nepuk teh dipengker, teu uninga saha nu nepuk da dipengker. Abdi teh kula nalangsa. Nalangsa kunaon? Rumasa. Ilmu nu ngumpul leungitan. Keur curat-coret nepi ka teu maju saaksara-aksara acan. Target 1000 karek 5 ngarempot di tengah jalan. Rumasa naon jang? Rumasa aya julid manah kanu jadi guru pirage nyebutkeun alfiah abdi ngunggulan alfiah pun guru eda harita kene rag-rag keilmuan boa-boa leungit kabarokahan deuleuh-deuleuh nalangsa julid manah pirage sautad alas ya julid hate kanu jadi guru pirasa atik leungit ilmu. Lalu eta jalmi sepuh anu nepuk pundak nyarios kana cepil katuhuna Imam Ibnu Malik can nyadar eta saha nu dipangkereun teh. Lalu ngaharewos faiqatan min nahwi al fi baiti wal hayyu qad yaghlubu al famayyiti. Bet yang tidak ditulis di alfiyah ini, bet yang hanya disimpan di kertas terpisah ku Imam Ibnu Malik, bet eta teu dilebetkeun kana alfiyah tapi dipisahkeun dina kertas nu sejen. Dauhan ti eta sepuh anu ngaharewos kana cepil katuhuna faiqatan min nahwi al fi baiti wal hayyu qad yaghlubu al famayyiti. Faiqatan unggulan min nahwi alfi baiti tina ilmu nahwu nu 1000 bait jumlahna kitu. Wal hayyu ari eta jelema nu hirup qad yaghlubu kadang-kadang kod pangijeng fi ilmu dore qad yaghlubu kadang-kadang ngalindih al famayyiti kana 1000 nu maot. Maksudnya 1000 ulama terdahulu menjadi sabab seseorang berilmu. Betul tidak? Punten. Dupi salat lohor sabaraha rakaat. Ngahajan nu gampil ngarah gampil walaranana. Sabaraha rakaat lohor? 4. Upami kaleresan kenging sabab anu ngameunangkeun kana kosor, lajeng dikosor mangka jadi sabaraha rakaat lohor teh? Jadi 2. Saur saha teh? Jawaban paling gampang saur guru. Saur saha teh? Saur guru, ari guruna salira saur saha? Saur guruna deui, ai guruna guru salira saur saha? Saur guruna deui, ari guruna guru salira saur saha? Nya sumuhun saur guruna deui, ari guruna guru nu jadi guru pikeun guruna salira, eta teh sahana? Nambi ilmu ti saha? Nya ti guruna sateu acana. Dan kita tidak tahu pahit getirnya zaman dulu ulama cari ilmu. Salira ngaos di Darul Huda, masjidna tohaga, kobongna tetemokan, beton sugema, baraya, baheula mah boro-boro, kadang-kadang kobong teh disarupakeun kanang Japati. Abdi ngalaman cicing di kobong nu disebut kanang Japati, jaba penek, tidagor mineng, jaba heurin, nangtung teu bisa ajeg-ajeg. Abdi tatih di kobong kieu. Da abdi kalaresan memang tos jangkung nuju alit keneh oge dibanding rerencangan. Abdi kieu teu tiasa tatih abdi di kobong. Kulitik-litik na kobong jabatina bilik jaba pas abdi lebet eta kobong teh bilikna geus lila umurna da bilik teh geus melonoy kapangker teh geuningan tapaknya rane palupuhna geus barolong sok dipake asbak maksudna geus teu neangan asbak da palupuhna geus barolong ieu geus ripuh eta kobong abdi mah teu ngabayangkeun saya hidup di abad 20 ngalaman kobong siga kitu bagaimana ulama yang hidup di abad 15 bagaimana ulama yang hidup di abad 10 bagaimana ulama yang hidup di abad kelima, baraya muslimin muslimat, bagaimana perjuangan mereka 1400 tahun. Saya hidup di abad ke-15, saya ralat. Saya hidup di abad ke-15, kumaha ulama abad 10, kumaha ulama abad ke-5, kumaha ulama abad 1 acana. Mereka lebih menderita dari kita, bahkan perjuangan menuju pasantren ge kudu korban nyawa. Urang mah teu apal naon, apal senang. Kitab ge kertasna aralus, di logat ngeunaheun. Salira mah gaduh kitab nya cocol kalam usum di logat serot ing sopo ingkang mereka genah nulis teh ada ripis ayeuna mah ngalogat bisa ku 0 hiji segala baheula mah kudu ngasah sakali antal lamun teu bisa disabet pan ada pertanyaan kenapa sih lamun ngalogat sok disabet secek tara di kita
tara kitu. Mun ngalogot sok disebut cecet. Lamun teu kertas zaman baheula mah gote bahanna tina jarami ngabrebei ka mana-mana. Bisa-bisa tulisan asli katutup ku logatan. Nepi ka hese macana fil ardi ing dalam bumi iyana teu mahi dagang berbay jadi fil ardi ing dalam bom. Saudara-saudara, kitab ayeuna mah kertasna alus, tempatna geunaheun, ngaji geunah. Maka siapapun ulama hari ini, siapapun kiai hari ini, siapapun ustadz hari ini, dia adalah hasil cetak beribu ulama sebelumnya. Betul? Itu hasil cetak 1000 ulama sebelumnya yang sudah meninggal. Maka disiniran ku iya aki-aki sepuh dina cepil katuhuna Imam Ibnu Malik. Saur iya aki-aki sepuh dina cepil katuhuna al hayyu nu hirup qad yaglubu, kadang-kadang ngalindih alfa mayyiti kasrebu mayit. Ada satu orang yang sombong dengan ilmunya sehingga merasa lebih baik daripada 1000 guru sebelumnya. Eta anjeunna ruas sabari ruas langsung Malik. Ketika balik badan ternyata eta teh Imam Ibnu Mu'ti guruna. Sapada harita anjeunna sungkeman cium tangan minta hampura, wal afwa minka syaikhi wa murabbi ruhi, wal afwa minka ya syaikhi wa murabbi ruhi, wal afwa minka ya syaikhi wa murabbi ruhi, dengan menangis sambil memegang tangan guru. Lalu mastakana diusap, ditiup, mun lalu pandangan katu disimpan dina dada ieu murid Imam Ibnu Mu'ti, nempelkeun dada kana nempelkeun pandangan kana dada Imam Ibnu Malik. Lalu ngaoskeun al-insyirah, bismillahirrahmanirrahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Anjeunna ngorejat gugah langsung gebrai ilmu araya deui. Tos kenging panghampura tinu jadi guru ngan sateu acan anjeunna majeng kana bet kagenep, anjeunna nyelang heula nambihan 2 bet deui. Nu mana betna, Cung? Nu mana betna, Cung? Adieu santri. 2 bet misterius yang sebelumnya hanya 1000 berubah menjadi 1002. Dua bet masih kene itu acan lebat karena kalam acan. Bahkan 2 bet sebelum masuk kalam. Saya kasih bocoran, ujungnya liwalahu fi darajatil akhirah. Cung, ngacung dulu sini, maju. Tuh ada bocoran, ayo ngacung neng. Nggak akan disuruh naik ke panggung, berdiri di situ aja. Kalau perempuan mah nggak usah ke panggung, berdiri dan bacain. Saya kasih bocoran, lafadz pertamanya wallahu. Itu kan baru 1 bet, bet satunya lagi belum. Saya kasih bocoran deh. Awalnya wah, tungtungnya roh. Jadi wah roh lah. Awalnya wah, tungtungnya roh. Siap, ayo mana? Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sebelum memberanikan diri, saya kasih waktu dan kita sholawatan dulu. Ya Rasulullah, salam salamun alaik, ya Rabbi wa daraji atfatai yaji radal alami ya uhailal judi wal karam ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'ash shani wad daraji. Ayo sholawat ngiringan, badannya bergerak kanan kiri, jangan melamun. Awakna usik, sunnah. Kengko abdi diwartoskeun dalilna. Ayeuna mah nurut we heula.
ya Rasulullah semuanya. Salam salamun alaik, badan gerak awak usik. Ya Rafi'ajani wa daraji atfatai radal. Allah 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 ya Rabbi fil ma'na bibarakatihim wa dinal husna bihurmatihim wa amitna bi tariqatihim wa mu'afahatin bina al-fitani ya Rasulullah. وهو يا رفيع الشان والدرج الضتياج رد العالمين يا أهيل الجود والكرم. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Mangga didinya we teu kedah kana panggung ngacung heula nyai tong seueuran nu ngacungna aya 3 tapi nu pangpayuna ngacung mata anu tudungna warna peach. Tatih neng berdiri di situ neng. Tatih siapa namanya? Ai, Neng Ai, Ainita, Aidita. Betul, tepuk tangan. Wahwa bisabaqin izun tafdila mustaujibun thana iyal jamila wallahu yaqdi bihibatin wa virali wa lahu fida rojatil akhirah. Hadiahnya tetap duduk di situ. Nanti pas Akang lewat, Akang kasihin langsung. Jadi nggak perlu Neng yang kesini, tapi Akang yang datang nyemuin kamu aja. Karena perempuan itu terhormat, bukan yang nyamperin laki-laki, tapi kita cowok nyamperin cewek. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Tidak terasa sudah 1 jam saya ada di sini. Masih kuat? Aslina. Makanya baraya kalau kita kehilangan adab kepada ulama, kita kehilangan adab kepada kiai, ini resikonya besar. Tapi tar dulu, kiai yang mana yang kita hormati, ulama yang mana yang kita hormati. Dan sebelum itu saya mau tanya, apa sebabnya kita menghormati ulama? Apa sebabnya kita menghormati ulama? Jawab. Ada yang menjawab karena ilmunya. Lamun urang ngahargaan ulama karena ilmuna, kumaha lamun kabeneran murid bisa ngelewihan guru ilmuna. Ede keneh ngahargaan. Pan terjadi di Imam Ibnu Malik. Jadi naon atur alasanana ngahargaan ulama? Karena tos ngawuruk urang, berarti urang moal ngahargaan ulama nu teu kan tos ngawuruk urang. Alasannya karena adab. Oke, terima kasih. Adab. Alasannya karena adab. Adab, ari adab piwarang saha. Oke, jawaban yang tidak terbantahkan adalah perintah Allah. Kulan apa? Jadi naon alasan ngahargaan ulama? Kalau ada yang menjawab alasan ngahargaan ulama karena ilmu, nah kumaha lamun urang sebagai murid ilmu na bisa ngelewihan guru, masih kene edek ngahargaan.
Akhirnya kita berhenti menghargai ulama karena kita lebih unggul ilmunya. Buktinya Imam Ibnu Malik kehilangan ilmu gara-gara merasa unggul tibatan Imam Ibnu Muti. Coret berarti bukan itu. Kacawat keneh, bukan salah tapi tidak tepat. Sigane maktarang beunang kana tuur. Anger ngagulitik, ngan teu maot. Oke, jawabannya karena alhamdulillah abdi diburukan ku anjeuna. Kumaha lamun salira tepang jeung ulama nu teu kantos ngawuruk salira? Apakah Anda tidak akan menghargai? Disinilah terjadi fanatisme buta dan terjadi hari ini saudara-saudara. Abdi cinta ka ieu kiai tapi teu cinta ka kiai nu ieu. Abdi ngahargaan ka ajengan nu ieu tapi teu ngahargaan ka ajengan nu ieu. Abdi sangat hormat dan takdim kepada ulama nu ieu tapi teu ngahargaan ulama nu ieu. Ini fatal saudara-saudara. Aya nu kitu aya. Ini menjadi fanatisme buta saudara-saudara. Dia lupa bahwa sebenarnya alasan seseorang mencintai ulama adalah karena perintah Allah. Kenapa perintah Allah? Memang Allah nu miwarang dan nu ngangkat derajat ulama mah Gusti Allah. Allah nyalira nu janji, yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat, nu ngangkat derajat sehingga luhur para ulama derajatna itu Gusti Allah. Ulama manapun pernah memberimu ilmu secara langsung kantos ngawuruk ngalogat baik ku sorogan maupun balagan. Ulama nu salira calik di pasantrenna atau ulama nu salira ngadekul payununana ngaos atau ulama yang tak pernah kau temui sekalipun. Apakah berbeda cara kita menghormati mereka? Jangan-jangan orang hargaan kiai sawareh tapi ngarendahkan kiai nu sawareh. Ini fatal saudara-saudara. Fahami bersama, keulamaan itu derajat dari Allah. Sampai-sampai malaikat nu teu aya dosaan, malaikat yang tidak pernah berdosa, malaikat yang tidak pernah bikin maksiat, malaikat yang tidak pernah sedikit pun penasaran untuk bikin durhaka, malaikat tunduk kepada siapa? Malaikat tunduk kepada 3 orang. Kepada siapa? Kalau kepada Nabi Rasul udah pasti nggak usah disebut. Malaikat tunduk kepada 3 orang. Mau tahu? Mau tahu? 1, limanit taba'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ihya'i sunnatihi wassalati alaihi. 1, kepada orang yang ittiba atau mengikuti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ihya'i sunnatihi, dengan menghidupkan sunnahnya, wassalati alaihi, dan bersolawat atasnya. Yang kedua, li ahlil ilmi, kepada ahli ilmu. Ajengan berarti ulama, berarti kiai, berarti tidak dikatakan li ahlil ilmi wahwa ustaduka entoto kitu lempeng ahli ilmi di mana we ahlul ilmi. Yang ketiga, li tolibil ilmi, pikeun jelema nu milari ilmu. Lihat, malaikat menunduk merendahkan dirinya di hadapan para pecinta Nabi. Malaikat merendahkan dirinya nunduk di hadapan para ulama, para kiai. Bahkan malaikat menunduk di hadapan santri-santrinya kiai, santri-santrinya ulama. Bahkan sampai malaikat lebarkan sayap kirinya untuk tempatmu duduk. Sanes kang abdi mah calik dina samak, yang kau lihat adalah samak, yang kau lihat adalah terpal, yang kau lihat adalah karpet, tapi secara gaib yang kau duduki sekarang adalah sayap malaikat. Alhamdulillah. Bahkan katuhu najangjang dipake ngaiuhan. Sanes kang tenda ieu mah ceuk panon anu katinggal ku salira tah tenda, ceuk gaib mah eta teh jangjang malaikat katuhu ngaiuhan urang. Nepi ka merendahkan diri eta malaikat keur nu neangan ilmu. Karek santri teh kumaha lamun geus jadi ulama, hukum wajib dimulyakeunana. Hari ini realitas bicara, jelema ngahargaan kiai, ngahargaan ulama pipilih, nepi ka wani ngagogoreng, wani ngarendahkeun, wani ngahina, wani membuli, bahkan wani memfitnah tanpa adab saudara-saudara. Astagfirullah. Astagfirullah. Ngahargaan ulama, ngamuliakeun jungjunan, ngagungkeun Allah, balikna ke surga. Man akrama liman faqad akrama man akrama faqad akrama Allah, man akrama Allah famahul jannah. Jelas kataranganna oge. Gancang teuing ce. Antu man akrama faqad akrama Allah.
Mana akrama aliman faqad akramani wa akramani faqad akramallahu wa akramallahu fa fa'ahul jannah. Sing saja jelema nu ngamuliakeun ulama maka eta jelema ngamuliakeun kami, sing saja jelema nu ngamuliakeun kami berarti ngagungkeun Allah, sing saja ngagungkeun Allah maka pangbalikeunna surga. Gancang teuing. Man sare. Orang muliakan ulama berarti ngagungkan Rasulullah. Orang ngagungkan Rasulullah berarti ngagungkan Allah. Orang ngagungkan Allah balikna ka surga. Sok balikeun ku aja pengertian terbalikna mafhum mukhalafahna balikeun. Jelema ngarendahkeun ulama, ngarendahkeun Rasulullah. Jelema ngarendahkeun Rasulullah berarti ngarendahkeun Allah. Jelema ngarendahkeun Allah berarti eta jelema balikna lain ka surga. Atuh ka mana deui lain ka surga mah? Kalun-alun. Ya ka neraka saudara-saudara. Cobi ngacung saha nu hoyong ka neraka ngacung. Ngacung, sanu hayang ka neraka sok ngacung. Ayo ngacung. Da teu aya nu ngacung da alin ka neraka mah, da neraka mah boro-boro seuneuna. Haseup neraka keuna kana dampal sampean otak ngagolak. Mun otak geus ngagolak lee bijil tina irung nongtot polo ngaranna. Saudara, seuneu neraka lain seuneu naroko. Seuneu naroko antal kana kulit ngagurubug, komo seuneu neraka hese dibayangkeunana jeung teu paragi ngabayangkeunana, angin berlindunglah kepada Allah dari adabnya. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Kirang kumaha para ulamanya ka urang. Bu, Pak, ulama mah boro-boro nyarios jempe jadi barokah. Jempe. Contoh. Di Indonesia we lah, di Indonesia. Abdi we lah abdi. Abdi hirup di Indonesia. Abdi wudu, abdi sholat, abdi batal wudu, wudu deui, tuluy abdi sholat, abdi puasa, abdi taraweh, abdi umrohan, abdi hajian, misalnya abdi zakat, abdi sodakah, abdi nutup aurat, abdi ngatur suci. Lamun abdi teu apal dalil aman, lamun abdi bermadhab syafi'iyah, nah da salarea syafi'iyah. Coba lamun abdi nyang celing ge sorangan madhabna malikiyah, bener abdi kudu istinbat sorangan. Nah, saudara-saudara, salira ece terang naon dalilna salat lohor 4 rakaat? Terang dalilna naha qosor bet 2 rakaat. Ece naha curugna teh utak-utakan usum tahiyat, naha ari batur utak-utakan. Ari ece naha subuh bet dikunutan, ari batur teu dikunutan. Aya. Akang naha adzan jumaahan bet 2 kali. Sarua adan, pantasna ke 2 kali mah hiji adan hiji qomat, nah bet 2 kali. Nah batur adan nangan sakali, da geus beres adan teh qomat henteu adan deui. Ini kan butuh dalil, da ibadah mah teu bisa diwang-wang. Ad-din bil wahyi la bir ra'yi. Agama ku wahyu lain ku mikir ngarang. Lain ku meunang ngadadak ngarang. Ini sebuah realitas bahwasanya baraya-baraya muslimin muslimat lamun teu aya ulama ieu Indonesia sasar kabeh. Karena ada ulama-ulama yang mana bukan hanya ulama yang hari ini, tapi beribu ulama yang kita tidak pernah bertemu dengan mereka. Bahkan ribuan ulama itu sudah meninggal dunia. Mata tadi disindiran ku Imam Ibnu Mu'ti, al-hayyu qad yaghlubu alfa mayyiti. Kadang aya hiji ustad anyar tapi teu bisa ngahargaan 1000 ulama sateacana. Ustad anyar capetang nyarita tapi teu bisa ngamuliakeun kiai-kiai sebelumnya, ulama-ulama sebelumnya, wali-wali sebelumnya. Padahal tanpa mereka, tanpa estafet dakwah mereka, Indonesia sudah tenggelam sejak lama. Bahkan mungkin Indonesia telah kehilangan jati dirinya, saudara-saudara. Betul. Tadi kahartos teh cariosan abdi. Ieu Indonesia leuwih jauh ka Mekah tibatan Eropa. Ti Mekah ka Eropa caket, ti Mekah ke Afrika caket, ti Mekah ke India caket, ti Mekah ke Indonesia jauh. Tapi naha jumlah muslim di Indonesia jauh lebih besar. Ini berarti ya estafet dakwah, betul tidak? Ngadamel contoh, Kangjeng Sunan Gunung Jati, nampi khobar abdi, rehna pangersa, anu dihaulkeun Mama Ki Haji Muhammad Yahya teh, aya lungsuran ti Cirebon saurna laras, nampi khobar abdi. Kantun ke abdi, naon atuh ngobrol langsung we kange langsung Pak rapih nama nganging anu jelas Kangjeng Sunan Gunung Jati anu nami aslina Kangjeng Syarif Hidayatullah, ramana Kangjeng Syarif Abdullah. Di mana anjeunna ukur Indonesia, sebelum Indonesia Mesir, sebelum Mesir Kamboja, sebelum Kamboja Thailand, sebelum Thailand Gujarat India, sebelum Gujarat India Nasrabad Pakistan, sebelum Nasrabad Pakistan Yaman Hadramut, sebelum Hadramut Yaman Irak Baghdad, sebelum Baghdad Irak Madinah.
Lihat bagaimana ini perjalanan dakwah sampai ke Indonesia. Seandainya para ulama menyerah di tengah jalan, saat itu tidak ada pesawat terbang, saat itu can ayak kapal cai acan, bahkan saat itu tidak ada handphone, tidak ada internet media sosial, tidak ada motor-motor acan. Realitas pahit tentang keadaan yang seadanya, tapi itu membuat mereka menyerah di tengah jalan. Kalau mereka menyerah, niscaya hari ini orang Curug tewauh ka Gusti Allah, niscaya hari ini orang Sempang Sari tewauh ka Gusti Allah. Maka dikatakan laula murabbi ma'araftu rabbi, lamun teu aya para ulama urang tewauh ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Betul? Leres, faham. Betul? Mudah-mudahan teu puas. Tos sakitulah cekapnya. Setengah dua kuat kan ai salira jalmi keresek mah. Ini tengeluk-ngeluk atuh. Ayo tuang biasa sangu. Sanes beton sanes. No yakin nagen we atuh. Tepuk tangan buat kalian yang hebat dan luar biasa. Katakan subhanallah. Katakan alhamdulillah. Katakan la ilaha illallah. Katakan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Wios abdi wios. Ditimpa ditampi. Saudara-saudara. Bade sholawatan bade. Iklan heulanya tetehnya ibu iklan heula tapi iklan sholawat. Tapi abdi hoyong sadayana. Lamun ternyata pas sholawatan teu maraca berarti menyerah. Mun menyerah berarti atosan. Pada ripu abdi ngawak-wak salira tibra. Siga ngahanca pamajikan sare. Da sangeureuy gebog cau atuh. Nyelek kana hate teh. Sok atuh turutan heula sadayana. Ahmad. Tuh, anu nurutan didoakeun bagja dunia akhirat. Anu tenurutan didoakeun bulu kelek namanya nganteu eureun. Ini hese amat. Ahmad. Ya Habibi. Salam alaika. Ahmad. Hijikeun. Ya cek urang ge ngalamun. Macana hijikeun teh nyai. Lagamna ngarasami Ahmad. Ceu ai nurutan sing sarua. Ahmad ya Habibi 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 salam Habibi salam alaika Habibi. Ajib, boleh dong lambain tangannya. Terima kasih, aku terharu. Ahmad ya Habib. Kurang mah hayang kieu. Ahmad ya Hajrod. Ahmad ya Habib. Barang sadaya. Ahmad ya Hajrod gitu kami. Sasana mah tuluikeun siga biasa. Menta mimitina we hungkul. Ahmad ya Habib. Itu lain gitu. Da mah can pernah di kieu-kieu soalna. Ahmad ya Habib gitu, sakitu we tah. Ahmad ya Habibi Habibi. Lagi jadi siga metronom gitu. Ahmad ya Hajrod. Na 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 jreng na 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 jreng jreng kakak pinu gitu. Ahmad ya Habibi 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 salam. Ente mantep. Bas jeung panemal mah biasa. Bas jeung panemal mah ulah metronom biasa. Ieu can pernah kieuan, can pernah dilatihkeun ngahajai. Menang ada dak bieu. Ya inspirasi bisa datang dari mana aja. Inspirasi itu datang setelah rasa bahagia dan bahagiaku karena bertemu denganmu. Biasa ente. Ahmad ya Habibi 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 salam Habibi salam alaika Habibi Ahmad ya Habibi
bihabibi. Tolong lambaikan tangannya siapa yang cinta Rasulullah. Pokoknya maka rilis Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi, Habibi, ya aunal gharibi. Jawa Amun wa salamun, ya aunal gharibi. Amun wa salamun, ajiduka uslam, salam alaika Ahmad ya Habibi. حبيبي حبيبي السلام حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد حبيبي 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 السلام حبيبي سلام عليك حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي edankeun barudak. حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي مع السلام في عمادي شيخنا الله ربي ارحم ربي روحنا ya Rabbana. Doa untuk guru kita semua. Ma'as-salam fi amani Syekhana Allahu Rabbi irham Rabbi ruhina ya Rabbana. Ma'as-salam fi amani Syekhana Allah ruhina. Untukmu wahai Tuan Guru, ma'asalama fi amani Syekhana Allahu Rabbi irham Rabbi ruhina ya Rabbana. بالنور والإنعام والإفضال وبكاس تنار الهود يا علم الهدى بالنور والإنعام والإفضال مع السلام في أماني شيخنا الله ربي ارحم ربي روحنا يا ربنا. مع السلامة في شيخنا الله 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 ربي
يا ربنا صلى عليهم ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال صلى عليهم ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال مع السلام في عمالي شيخنا الله ربي ربي روحنا يا ربنا مع السلام في عمالي شيخنا ربي ارحم ربي روحنا يا ربنا. Love you. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Oleh karena itu muslimin muslimat, sejatinya kita menyambungkan kolbu kita dengan seluruh ulama di seluruh dunia. Tanpa kita harus kenal satu persatu mereka. Jangan karena nggak kenal lalu kita nggak mau memuliakan. Ingat, guru-guru kita juga ngajarin wa ala jami'il ulama il amilina kan gitu dinas tawasulan oge. Gitu. Jadi wios abdi teu wau sareng eta saha namina kan gitu. Jangankan ulama yang udah meninggal, aa, teteh, ibu, emang, ibi, nin, aki, kita lewat ada makam, makamnya pakai batu nisan, dina batu nisan ada tulisan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita yakin nih orang meninggal muslim. Kita yakin nih orang yang ada di dalam kuburan eta teh jelema Islam. Kenal enggak? Ulama ge lain boa, tapi saat kita lewat yang jelas itu kuburan orang Islam, kita diajarin Nabi assalamu alaika ahlad diyar atau assalamu alaikum ya ahlal kubur atau assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Kita diajarin Nabi baca salam memuliakan yang mati ini orang Islam, tahu bukan ulama. Apalagi kalau ulama ini aulawi cacak-cacak komo. Betul betul betul. Ayo nama jelema aduh kaajengan tegas eueuh adab ngagerawan ge tungtungna hungkul. Tad ka mana tad? Cing atuh meuni teu niat. Bahasa itu gratis. Kenapa enggak komplit? Ustad komplit mah. Tad ka mana tad? Beh. Lamun di Simpang Sari aya jelema ngagerawan ustad tad aya cara ngawaleurna Kang. Lamun sampurasun rampes, lamun assalamualaikum salam, punten, beda kan jawabanana, sampurasun, assalamualaikum, punten, kumaha lamun kieu, tad, kamana tad, tah kieu cara ngawaleurna Kang, bade ka payun tod, tah gitu. Enak aja tad, ya gua jawab tod. Kad kemana tad? Apalagi itu tad pakai dal ustad, beda. Kalau ustad pakai za. Lidahnya sedikit. Ustaz artinya tuan guru, tapi kalau ustad artinya hilet bulu. Bade ka mana ustad? Bade ka mana hilet bulu? Jeung dijawab deui bade ka payu. Eleh ku pawayangan dina wayang mah pangarsa kagerowan ka ajengan teh. Pangarsa bade ka mana pangarsa leungih. Oh, urang baheula mah pangarsa. Beja na baraya di Garut mah ka ajengan teh takdim mun aya ajengan ngaliwat teh moal teu nyamat. Pangarsa bade ka mana pangarsa lingi heula lingi. Nyonong sayur asem ece mah juara raosan. Kumaha pokna eta ajengan aya bujangan rusuh. Nya mangalajengkeun pangarsa manawi enjing tiasa lingi. Aya nu gaduh bolu nawaran bolu. Aya nu gaduh kanggung nawaran kanggung. Kebenaran di Garut mah terkenal tiap bulan Syawal lebaran itu pasti gaduh ieu aduh kacang ieu teh kacang goreng, kacang suuk, anu dina toples, anu sok ngge bawang garing, disebut teh kacang bawang di Bandung mah. Tah eta mah Garut mah khas hampir di mana-mana ngarange tiap kampung tiap desa. Jadi lamun gaduh nawisan, aya ajengan, pangarsa lingi heula, raosan kacang ece. Jadi itu adalah sebuah
Ayo tadi nawaran sayur asem biasa-biasa, nawaran kacang, sok aja nu puguh ayeuna mah, badena wisan kacang kaajengan. Nah ajeng moal segala. Matakna idopat boga arti loba teh kitu. Nunan talil iroba au tanwina mimma tudifu dzib katu disina wathani ajrur wanwi min au fi idza lam yasluhil ladzaka wal lam khudha. Mata kitu idopat mada bisa naon ya artina sayur asam ece kacang ece bedanya. Tapi da eta kacang nu ece nya maksudna lain nu tatangga. Nya, maknya aja nawaran nu batur. Tatangga boga motor, hayang motoran tuh pek pake nu batur. Hayang mobil pek cokot nu batur. Teu meunang. Siga aya kolot ngageroan incu da tareh paeh, jang ka dieu jang, aki dek paeh jang. Aya naon ki, aki dek wasiat jang. Aya naon ki, itu tanah anu 2 hektar anu gigireun kebon cau tong dijual. Naon gitu bah, nu batur ari sia. Nya siga kitu meureun, nya nu batur mah moal bisa dijual. Eta kacang nu saha beuti tawiskeun. Nya nu aja. Ngan sing inget aya kacang bawang, aya kacang bau bawang, beda. Tah lebah dieu mata kudu wawuh jeung kalimah kepada yang masantren Anda keren. Ajib. Yang belum pernah mesantren, hidupmu enggak sempurna. Ada yang kurang di hidupmu kalau kau belum pernah masantren. Senang di pasantren mah abdi di kobong baheula, masya Allah. Enggak saya loba pi omongan asli. lain ulin Kang, justru abdi bagian keamanan. Lamun aya santri anu bangor, abdi anu beak dicarekan ku ajengan. Pokoknya mah sering nyeri hate abdi mah. Batur nu bangor abdi nu dihukum urang. Bahasna tuh balik jadi dewan keamanan teh. Hiji waktu mah dibuntutan we malam Jumaah teh bagian tarekatan leungit budak santri hiji tuturkeun we maksudna diteang gitu aya kopeahna sampingna dilaan make lepis jerona teh sampingna disampaikeun na popoean kopeah nu ipis nu bodas ditilepkeun kana sakukeun lepis ces ngingki sing ipak tuturkeun tenet jangkrik bos sing orang ka imah RT what's up ada apa what happened here is there something amazing ternyata RT boga anak gadis gelius ngangesot gelius lamun ngangesin gelis lamun ngangesa gelis gelius eta RT padahal serem RT teh dari anakna gelis mah menarik we eta RT kumisna gede segede tai we budak eraan wani ning harapan RT kumis gede gara-gara anakna gelis urang mah ngintip tina nako teu balik sia aing salila ieu dicarekan gara-gara sia dicarekan ku kiai sia mah senang-senang apel kehed sia kehed amok eta amok citak bae citak eraan budak bade ka mana jang cek RT bade silaturahim di ujang di mana di Lebak di Lebak mana di Mama Akang santri ujang di Kobong dia kasih dia mana biaya Neng yang kasih Neng aya nun Neng sekalian disuguhannya saya mah bawa jagong kamari menang ti Lemang jagong rebus ngasin ageng mah masih margi ngebul muntas tiis rebus jagong rebus lamun hanet lain panas lain tiis jagung rubais jagung rebus isim tasgir saudara-saudara datang sini ngawa jagong mangga dileueut eta bunga pan di kobong teu kabagian liwet
Da sia teh mah teu ngilu tarekatan. Pan malam Jumat teh tarekatan, kakara liwet teu kabagean lapar. Nyokot jagong boro-boro ngomong ge era. Ayeuna cicing. Sok atuh jang gerang ngaleut. Mangga. Jepret mati lampu aliran listrik. Yes. Lincah da teu salah nyokot kep kana jagong. Bari poek. Pan aya jagong mah aya bajuannya, buka bajuna. Poek-poek. Geus dibuka baju kan loba buluan. Jagong. Cabutan buluna. Geus beak buluna kan renyelnya. Jendal. Rada basa saeutik. Da meunang ngarabos abana. Terus dilamot lah. Aya rasa mantega gitu. Dikeureuyeus siga harmonika ngageser ka tuhu kenca bakat kunikmat. Eta ngeureuyeus jagong. Siga wudi woodpecker bakat kunikmat panon peureum padahal lampu mah geus hurung jagong bea kakara beunta geuningan ta syurung. Jadi salila tadi RT lalaju budak keur jagong. Sallallahu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Santri itu keren coy. Tapi yang hebat di pesantren coy, saya mau cerita tentang seorang ulama besar. Yang terakhir lah, tos lah. Tapi kan tos capek. Uyos berarti nya capek. Capek itu Allahu Akbar. Di Bandung mah ngaji wayah lila-lila teuing mah sok kesel. Kesel teu? Mun lila teuing sok tunuh-tunuh teu? Masih mau? Serius? Masih betah? Apa-apa. Lanjut. Hayang stop, hayang lanjut. Hayang naon? Ada seorang ulama yang dia sangat hebat. Saking hebatnya dunia mengenalnya. Ulama ini tadinya seorang santri. Ketika masantren dia dikenal dengan panggilan Hashim. Berarti nama santrinya siapa? Hashim. Mesantren ke Madura. Di Madura ini santri siapa tadi namanya? Siap ngalogat. Kitab dibuka, blak, pangsi, plek, kalam, goler. Kiai anu ngawuruk. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi amin amin ya rabbal alamin. Qala wus ngandika karek kitu siap ngalogat eta santri nu namina Hasim, siap nyocol kalam cus bade ngalogat langsung digeruan ku kiai. Hasim. Ji dalem yai. Abdi mun Sunda nama gitunya abdi. Adieu. Itu nima. Cai beak. Jadi kulah ageng Kang. Kulah ageng anu kapasol setengah. Jadi sapalih kula mabes ka zaman kiai, sapalih kula paragi wudu santri jeung mandina. Jadi kula badag da geuningannya meureun lila nimana ge. Eta nima beres nima uih deui ka majelis, kitab dibuka, kalam dicanak bade ngalogat, kiai wallahu a'lam. Teu kabagean. Tutup kitab. Enjingna qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi amin ya rabbal alamin. Qala bos ngandika kiai dek ngalogat, santri siap ngalogat, ya Hashim dikewan deui. Hashim, ji dalem ieu. Saya kiai ada apa? Doma Candi Paraban. Ngarit. Leuheung mun domana hiji Kang, domana 40. Sabaraha lila ngaritna Kang? Ku sorangan. Nya lila beres ngarit ditinggali teh santri geus asup ka jero, kitab dibuka, kalam dicokot, wallahu a'lam geus. Enjingna qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi 'ilmihi amin ya rabbal alamin. Qala wus ngandeka eta santri dek ngalogat, Hashim di dalam ya ibu nyai ceurik. Ibu nyai teh di Jawa mah lamun bojo anak kiai disebutna ibu nyai. Ibu nyai cerik di isuk jedur nepi ka sore jeder bareuh soca teu eureun cerik. Gara-gara cincin nikah. Cincin nikah mah kan kecilnya. Mana yang model kieu mah batu alim mah pan badag. Ari cincin nikah mah kan leutik, kecil banget kan.
warna kuning emas kecil. Cincin nikah eta cincin mas kawin baheula eta nu ibu nyai leungit murag kana cubluk. Tahu cubluk? WC, pacilingan, toilet, kloset, murag kana kloset kana cubluk pangneangankeun. Cing kira-kira palitna ka mana? Nya kana sepiteng ka mana deui? Eta sepiteng kana aya kotak betonannya, dicabut kotakna cing kumaha neangna. Nya turun punten bisi anu dituang bisi geuleuh punten buyang tai taya santri. Jaba emas warna koneng, jaba taed koneng. Nya hese neanganana. Nu koneng di nu koneng, bayi nu leutik di nu loba, wah dikubak. Buyang geuleuh teu. Salira mah ngabayangkeun jeung ngadange dongeng hungkul geuleuh. Ieu mah santri nu ngaran Hasyim ngubek buyang tai neangan cincin anu ibu nyai. Kapanggih Kang. Pada meureun ai cincin mah teuas, ai taed mah hipu. Teu kabayang bau nasi ganaon mangkilang tai santri teh atuh. Segala dihuapkeun santri mah. Santri mah duduk kuilakeun di bumbuan di kereuyeuh. Jaket kulit asal direbus heula jadi kerupuk tah. Saudara-saudara, kapanggih eta manina lila manina atuh punten kal pangamung cepil naon teh dikesekan pukul cenah bersih. Geus bersih boro-boro wallahu a'lam geus bubar santrina ge di majelis. Anjeunna nyangakeun cincin ka kiai. Oke, sedahsyat santri bernama Hasyim. Hari ini Hasyim ini dikenal di seluruh dunia. Namanya Hadratus Syaikh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Tingali di kobongna iraha ngalogatna Kang. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Di mana di Indonesia kecamatan tidak ada NU? Di mana di Indonesia desa tidak ada NU? Di mana di Indonesia kabupaten kota tidak ada NU? Di mana di Indonesia provinsi tidak ada NU? Nahdlatul Ulama yang menjaga sejak 1926, tahlilan sampai hari ini masih ada, istighosahan sampai hari ini masih ada. Betul? Nu maot di dieu tahlil teu? Di Bandung mah nu maot teu tahlil, nu tahlil mah nu hirup. Di dieu mah nu maot tahlil hade euy. Bari marake pocong, la ilaha illallah. Tradisi-tradisi Ahlussunnah wal Jamaah ieu mah kejeng aya hadroh segala aya sholawatan kieu leungit saeuh NU mah. Karena NU sejak 1926. Bahkan sebelum NU ada itu Komite Hijaz, masih Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari menjaga Nabawi. Pernah ada sebuah aturan dari kerajaan ketika kerajaan Saudi Wahabi berdiri dengan asas tunggal ideologi Wahabi, dilarang ziarah ke makom Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun ka Madinah ka Nabawi teh salat teh unggul teh sejarah kan. Kalau tidak ada Komite Hijaz, niscaya aturan itu baku dan sampai hari ini kita tidak bisa ziarah Nabi. Tapi Komite Hijaz berdiri, pergi rombongan berangkat ke Saudi, lalu menolak aturan pemerintah kerajaan Saudi yang berideologi tunggal Wahabi. Lalu Komite Hijaz ini pulang ke Indonesia, lalu merubah namanya menjadi Nahdlatul Ulama. Saudara, siapa pendirinya? Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, terkenal ulama yang hafal, bukan tahu, benar-benar hafal. Kutubut Tis'ah, 9 kitab utama rujukan hadis ulama sedunia. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ini saya ngomongin seorang santri bernama Hasyim. Iraha ngaji na Kang ngalogatna kita kaburu, dek ngalogat nima, dek ngalogat ngarit, dek ngalogat ngondoma, dek ngalogat nyeseh baju kiai, dek ngalogat maraban manuk burung-burung di subhanallah. Dek ngalogat ngaramet, dek ngalogat guyang tai. Kapan ngajinya? Punten, makanya saya nanya, ari ilmu ti saha? Sebenarnya tidak salah, cuman tidak tepat. Siga tadi dek nemak tarang benang tuur, paeh mah henteu, ngagulitik mah ngagulitik ngan teu paeh. Jadi ilmu ti guru teu salah ngan tidak tepat. Ilmu mah ti Gusti Allah. Wa ma utitum minal ilmi, pan saur Allah kayak gitu. Nu nurunkeun ilmu saha? Gusti Allah. Ngan guru mah cukang lantaran mata salira menang ilmu ti guru bade sakedik oge bisa jadi ngalegaan mun Allah ridho ka salira melalui ridhonya guru. Sabalikna beribu-ribu ilmu kau terima dari guru namun Allah tidak ridho kepadamu karena guru tidak ridho kepadamu, eta ribuan ilmu bisa maruragan.
Kan tadi terus didongengkan Imam Ibnu Malik. Ya? Jadi abdi henteu aclok-aclokan ka mana-mana ieu nyarios teh. Semua ada mata rantainya. Imam Ibnu Malik ngarang kitab 1000 bait, lain sabet-sabet, semua sudah komplit baru ditulis. Makanya qala fi ilmadi. Saudara-saudara muslimin muslimat hadirin wal hadirat ngagablek ilmu leungit gara-gara aya julid seeutik dina hate kanu jadi guru. Matak 1000 ilmu bisa hilang tanpa ridho guru, 1 ilmu bisa berkembang menjadi 1000 ilmu ketika ada ridho Allah untukmu. Wa fi laduni qala wa fi, Allah bersedia memberikan ilmu kepada siapapun yang dikehendaki. Saudara-saudara, insya wasami mu'talan minal asma'i makal mustafa wal murtaqi makarima. Ada akhlak dan disitulah kita insya Allah tersambung kolbu dengan para ulama. Insya. Nasihat terakhir, pesan terakhir untuk para santri yang kubanggakan, tolong bantu akang bil jarri watan wa muslil tam. 1 bil jarri, merendah hatilah. JR mah dihanapnya tehnya, JR mah dihanap bil jarri, merendah hatilah. Ka guru masing sopan, tong kumawani. Punten, abdi tadi jadi rada gemper pas nuju nyarios, tahu-tahu calik dihanap, mana wani abdi wak-wek dina kursi gede kieu ari kiai dihanap, alah teu wararantu. Mantak abdi akhirna punten jadi ngarempot gitu nya. Da teu wani singgal aku mah ge teu wani. Omat bil jarri watan wini, jaga niat kadek tong macam-macam niatna urang mah nuturkeun parentah Allah we. Oke. Wan nida panggero ngadua. Ari doa teh tolabun minal adna ilal a'la, permohonan dari yang maha rendah kepada Allah yang maha tinggi. Tong bosen ngadua bari yakin karena manfaatna doa. Wa al teh salah satu ciri makrifat, maksudna mah kekhususan maksudna mah keseriusan, ulah sifat nakirah nu umum, kulir iraha ngaji iraha hees paduli teuing kumaha engke. Tah tidak seperti itu. Wa musnadin lil ismi tam yizun hasol, persandaran diri kepada ulama adalah sambungan sanad kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang akan berbuah atau berhasil barokah dan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Saya ucapkan selamat kepada santri yang telah khotam Alfiyah. Lanjutkan, langkahmu masih banyak. Kalau perlu kau harus bercita-cita bukan hanya hafal dari A sampai Z, tapi kudu bisa disungsang nalar Alfiyah Tibet 1002 mundur kana bet kahiji di naon disebutna teh lamun urang Garut nyebutna? Hah? Salto. Aya nu nyalto. Naon urang dia nyebutna naon? Nya mohon dijungkir balik di Korea. Oh di Korea. Aya di Bandung mah di Porete. Korea teh Porete. Pami di Bandung mah di Cigonewa disebutna disungsang, jadi dibalikeun. Kalau perlu neng teruskan karena mukni labib. Saudara-saudara muslimin muslimat dan para alumni yang sama-sama hadir, ya terima kasih atas dukungan kepada santri-santri yang masih mondok. Insya Allah barokah buat semua. Dengan segala hormat dan dengan segala kerendahan hati, mohon semua berdiri. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi anu bade ngadamal sai doa obat untuk segala penyakit, rahmat dan barokah untuk segala urusan, barokah dari sholawat yang kita semua baca dan barokah dari kitab yang dipelajari oleh santri yang dikhotamkan pada malam hari ini. Cepengan caina dalam barokah. Marhaban ya nur al-aidi, marhaban marhaban ya dal Husaini, marhaban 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 ya nur al-aini,
مرحبا مرحبا جاد الحسين مرحبا مرحبا يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافضين يا مؤيد يا مباجر يا إمام القبلتين صلى الله على محمد مرحبا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم مرحبا أهلا صلى الله على محمد مرحبا يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم مرحبا ربي فاغفر ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله وصلاة الله تغشى عند تحرير ستور أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله محمد صلى الله. Ikuti Allahumma ya wadud ya dzal arshil majid ya mubadi'u ya mu'id fa'alan lima yurid nas'aluka binuri wajhik alladhi mala'a arkana arshik wa biqudratika allati qaddarta biha ala jami'i khalqik wa bi rahmatika allati wasi'at kulla syai'in la ilaha illa anta nastaghith ya ghiyathal mustaghithin aghithna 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 sasarangan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin nas'aluka al ijabah al fatihah. Jadilah bangsa yang hebat, jadilah bangsa yang besar, bangsa yang bersaudara, bangsa yang kuat, bangsa yang tidak mudah dipecah belah oleh alasan apapun. Ingat, Indonesia berdiri bukan dengan gratis cuma-cuma, tapi dengan keringat dan darah. Maka jangan khianati para pendahulu semula dengan cara kita manfaatkan segala kesempatan dari Allah untuk menjaga negara kesatuan Republik Indonesia menjadi negeri yang enak bagi kita untuk beraswaja ahli sunnah wal jamaah di dalamnya, untuk ibadah di dalamnya. Maju terus Pondok Pesantren Darul Huda, cetak terus generasi-generasi terbaik di negeri ini. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Oh ya, anu hoyong minyak solawat Rajab bilih bade ngadironan ka santri maharna 10.000. Ieu minyak solawat Rajab ini karya saya. Kalau mau minyak solawat ini ada di santri. Niat ngalap barokah ya. Ini minyaknya enak, harganya lumrah, tidak fantastis tapi lazim. Semua uang yang terkumpul keuntungannya 100% tanpa dicoceng sepeser pun dipakai belanja material bangunan dan bayar yang kerja. Saya nambah majelis nuju ngademel deui majelis nu engal 2 lantai. Margi santri namihan teu kakanagian tempatna. Maka saya tidak minta sumbangan, saya jaga nama baik majelis dan nama baik pesantren. Makanya saya menjual sesuatu dan itu jauh lebih terhormat. Maka tebus ieu lisah 10.000 pangangken niat ngalap barokah ku pembangunan. Terus imah. Sakitu anu kapihatur wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Simpan lagi. Tes sate. Mangga ka Mustami oke. Alhamdulillah acara dikawit bikin akhir para tos pengse ngaturkeun jazakallahu khairan katsiran kersana Kang Haji selaku Presiden Majidah Aswaja tingkat nasional anu parantos dugikeun tausiahna amanat-amanatna mudah-mudahan manfaat kanggo urang sadayana hatur nuhun mugia barokah kanggo urang sadayana. Anu terakhir tentunya kanggo doa sinar kalmatan sang yazid kanggo doa kahir kain ditutup ku doa ku ausan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.